Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala rasulil azizid dhamini al-harisi bil mu'minin ar-ra'ufir rahim Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Wa qala ta'ala falladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nuran alladzi unzila ma'ah ulaika humul muflihun. Wa qala ta'ala faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Wa qala ta'ala wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Wa qala Rasulullah la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratal muhtaramin, para alimul ulama, para kiai, para asatid wal asatidah, para tokoh terkemuka di Korea, baik tokoh agama maupun tokoh masyarakat, wabil khusus pimpinan Majelis Ta'lim At-Tamami, anu kalintang kepribadian sangat tinggi hormat, para jamaah anu pada nampak hadir di tempat dalam rangka ta'zim wa takrim, ngagungkeun jeung ngamuliakeun karena kelahiran junjungan tercinta Nabiuna Muhammad anu hafunteuna kumaki pribados nemean dina kesempatan biasa sumarios di hadapan sadaya jamaah nu alit mal biasa disebat nami-namina, nu ageng mal biasa disebat kedudukan anakum segembleng para jamaah dari kaula muda sampai orang tua, ibu-ibu, bapak-bapak, bil khusus penjajak waktu penata acara anu kalintang sadayana ku pribados sangat dipihormat, sangat sadayana dicintai. Ugia kempelna sarira dia tempat dalam rangka ta'ziman wa takriman bi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sing kempel anu dibuntel ku rahmat Gusti Allah. Sing kempel anu dibuntel ku maunah pertolongan Gusti Allah. Sing kempel anu dibuntel ku maghfirah Gusti Allah. Puncakna pribumi aya ke ieu acara kalawan dukungan para panitia penyelenggara jamaah hadir kana ieu acara sarila sadayana ulah nu kakantun sing ngahasilkeun puncak tujuan manusia tertinggi
Sakira orang sadayana ngengengkeun karidhoan Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu, runtuyan acara dalam rangka memperingati kelahiran yang mulia baginda Nabi Muhammad, dari mulai A dubikeun ka Z itu sadayana ngarufikeun ekspresi kegembiraan kita terhadap kelahiran yang mulia Nabi Muhammad. Oke, ekspresi kamahabbahan urang sadayana, kecintaan urang sadayana ka baginda alam tercinta Nabiullah Muhammad. Terus gembira urang suping ka dieu. Kenapa urang gembira? Karena gembira urang sadayana diperintah ku Allah Subhanahu wa taala. Karena kegembiraan urang sadayana terbagi karena 3 bagian gembira. Hiji al-farhul muharram, hiji bunga nu diharamkeun ku Allah, seperti bunga jelema melakukan kemaksiatan, bunga sesaat tapi tungtungna malapetaka. Kedua bunga al-farhul mubah, bunga yang diperbolehkan. Nu katilu bunga al-masruq, anu diperintah ku Allah, sebagaimana halnya kita kumpul di tempat ini bergembira nyambut kelahiran yang mulia Nabiuna Muhammad. Sarira bunga na kumpul di dia dalam rangka ta'zim wa takrim kana maulid Rasulullah, ia diperintah ku Allah Subhanahu wa taala. Ayatna min Al-Qur'an Allah ngadawu Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Qul bejakeun ku anjeun Muhammad bi fadlillahi ku karunia Allah wa bi rahmatihi jeung ku rahmat Gusti Allah. Fabidzalika maka ku itu fadl jeung rahmat kudu bararungah aranjeun kabeh. Naon nu dimaksud fadlillah jeung rahmat Gusti Allah? Saur Abdullah bin Abbas, bi fadlillahi ku ilmu wa bi rahmatihi sareng ku lahirna anu mulia Kanjeng Rasulullah. Fabidzalika falyafrahu mangka ku itu karunia jeung rahmat Allah Kanjeng Rasul lahir kudu bararumah aranjeun sadayana. Bari demi Allah bunga nasarira kempel dina ieu tempat dalam rangka ta'zim wa takrim kana lahir Rasulullah moal sia-sia, pasti akan mendapat kebahagiaan. Amin. Pasti akan mendapatkan syafaat yang mulia Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon pangna urang bergembira? Karena ibu bapak sadayana pangna urang gembira kulantaran teu aya nikmat anu lebih besar tibatan lahirna anu mulia Kanjeng Rasulullah. Patut kita gembira karena lahir anu mulia Kanjeng Nabiuna Muhammad. Makanya biasa ulang ngajawab upami ada pertanyaan, kenapa warga masyarakat Islam selalu antusias, kompak, bergembira ria nyambut lahir anu mulia Kanjeng Rasulullah? Biasa orang menjawab, pangna sadayana kaum muslimin terutama di ieu zaman selalu kompak bergembira ria nyambut kelahiran Rasulullah. Kumargi urang sadayana sebagai kaum muslimin muslimat ngarumaos kencan boga amal anu bisa ngajamin eta amal karena salamet urang ke di hadapan Allah Subhanahu. Beres henteu? Beres henteu? Osok sadayana salawat. Cik nalo salat urang tos tiasa ngajamin karena salamet urang ke poe kiamat. Acan? Osok paruasa. Maha
puasa orang terus biasa ngajamin karena dialamatkan diri orang ke poe kiamat. Terus ente bujang-bujang sarira hingga di zaman Rasulullah ada seorang sahabat mantena tapi bangsa Badawi bertanya ke baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saur eta sahabat, ya Rasulullah, mata sah. Gusti Rasul dupi kiamat teh kapan? Ira kiamat ya Rasulullah. Walau junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma a'dadta laha. Hei sahabat, anjeun nanya kiamat teh geus boga amal naon keur nyalametkeun diri anjeun dikala kiamat terjadi. Walau eta sahabat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma a'dadtu laha min kasiri sholatin wala shadaqatin wala saumin. Ya Rasulullah, abdi kumaros kasarina tentang kiamat rumaos acar biasa gaduh amal anu bisa nyalametkeun diri abdi di kala kiamat. Walaupun sholat abdi seueur, puasa abdi seueur, sedekah abdi seueur, tapi sholat puasa abdi tak acar biasa diandelkeun keur nyalametkeun diri abdi di kala kiamat terjadi. Dawuh Rasul, boga naon atuh anjeun berani-beraninya nanya kiamat segala. Walau eta sahabat Nabi Muhammad illa anni cobi sarang sadana illa anni uhibbullaha wa rasulahu ya Rasulullah abdi kumawantun bertanya kasarira tentang kiamat. Umar di abdi ngarasa reus dina hate abdi penuh rasa cinta ke Allah, cinta ke baginda Nabi Muhammad sallallahu Rasulullah. Yuhsarul mar'u ma'aman ahabba, ke jelema di poe kiamat bakal dikumpulkeun ku Allah sareng dupika cinta. Jamaah sadaya nu hadir ka dieu sumpingna ka dieu sarira nu ngadorong rasa cinta ka Rasulullah, insyaallah tidak akan sia-sia. Kelak di akhirat kita akan kumpul bersama baginda tercinta Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Oke sim kuring mah yakin bujeng-bujeng sarira jelema anu iman kumpul saat ayeuna bergembira ria kempel di dieu nyambut kelahiran Nabi kita Muhammad. Seorang jelema kafir bu, jelema kafir ku ayeuna pernah gembira karena lahir Rasulullah. Bari geus nas Al-Qur'an ahli neraka. Terus pada maklum ayatna sadayana jamaah parantos uninga. Terang Abu Lahab. Terang Abu Lahab. Terang aya henteu. Terus henteu. Abu Lahab ayatna Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dzata lahab. Wa imra'atuhu hammalatal hatab. Dinas ku Al-Qur'an Abu Lahab walaupun beliau sebagian daripada paman Nabi kita Muhammad, tapi semasa hidupnya Abu Lahab memusuhi Rasul, benci ka Rasul, teiman ka Rasul, tapi tetap aja walaupun paman Rasul di nasku Al-Qur'an bakal jadi penghuni neraka. Kira sok hartoskeun saya naroza al-habi wa imra'atu bakal asup Abu Lahab karena seuneu neraka. Data lahabin nu ngabelah-belah wa imra'atuhu jeung pamajikanana anu ngaran si Ummi Jamil. Nas Al-Qur'an Abu Lahab jeung pamajikanana kumargi semasa hidupna benci Rasul, teu iman ka Rasul, dinas ku Al-Qur'an ahli neraka. Tapi hadirin rahimakumullah, Abu Lahab ku ayeuna pernah gembira waktu lahir Rasulullah sallallahu alaihi bari teuninga langsung Abu Lahab gembirana kulantaran dikasih kabar gembira oleh seorang
budak perempuan Abu Lahab seorang amat anu namina Siti Suwaibah. Tatkala lahir Rasulullah, Suwaibah memberitahu ke Abu Lahab, hei Abu Lahab, itu bayi nu dianti-anti ku alam semesta anu bakal janten keponakan salira ayeuna geus kubrak lahir ke alam dunia. Tah Abu Lahab bungah bu, saking bungahna Abu Lahab ketika Suwaibah yang memberi kabar gembira hari takdirnya dikasih hadiah ku Abu Lahab. Apa hadiahnya? Hadiahnya Suwaibah diperdekakeun ku Abu Lahab. Janten istri merdeka sanes amat teuing. Bahkan Suwaibah istri pertama anu menyusui nganenan Kanjeng Nabi Muhammad. Kartos teh? Kartos teh? Bahkan tingku bunga Abu Lahab dikasih tahu tentang lahir Rasulullah, Suwaibah membawa kabar gembira dikasih hadiah sehingga dijadikan awewe merdeka. Nah, ku ayeuna pernah ngamerdekakeun Suwaibah bakat tingku bunga di bejaan Kanjeng Nabi lahir, maka Abu Lahab ka impen ku paman Abbas ka impen Abu Lahab. Setiap dinten Senin Abu Lahab dibere keringanan siksa neraka. Setiap dinten Senin dinten lahir Rasulullah, Abu Lahab diberi ringan siksa neraka. Sehingga Abu Lahab dicarioskeun tina sela-sela pananganana setiap poe Senin maka keluar air pak. Keluar air anu bisa diarep ku Abu Lahab sehingga ringan siksa neraka setiap Senin. Kenapa? Karena Abu Lahab pernah gembira karena waktu lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana orang Malati, bagaimana jamaah sadayana kumpul saat ini bergembira ria bari urang sadayana tos boga pondasi asyhadu alla wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Pantas Allah ngadawuh bismillahirrahmanirrahim. Allah Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nuran ladzi unzila ma'ah ulaika humul muflihun. Falladzina amanu bihi, mangka ari jelema-jelema nu iman ka Nabiuna Muhammad sing kompak sadayana alhamdulillah. Urang tos jadi umat nu dipilih ku Allah buktosna urang iman ka Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelas Bu? Alhamdulillah. Di samping iman wa ajjalu, urang saat ayeuna kumpul di dieu dalam rangka memuliakan lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang kampal di dieu dalam rangka tauhid ngagungkeun kelahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang sebagai umat bungah kana lahir junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bari bungahna urang diperintah ku Allah seolah-olah urang mah bungah teh intiba intisal kana perintah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jelas? Oke, sadayana makhluk Allah tatkala Rasulullah bergembira ria. Bahkan makhluk paling besar bunga waktu lahir Rasulullah. Apa itu? Fahtazal arsu toroban wastibsyaro. Aras dugi ka genlong, ekspresi kegembiraan aras makhluk Allah genlong bahkan tinggu bunga jeung sono kana lahir yang mulia Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kursi makhluk Allah pada bergembira. Langit bumi penuh dengan cahaya, seluruh malaikat pada bergembira nyambut lahir Kanjeng Nabi Muhammad. Ekspresi kegembiraan para malaikat nyambut lahir Rasulullah. Lain malaikat dipimpin ku malak Jibril. Apa yang malaikat ungkapkan? Wabajjatil malaikatu tahlilan wa tamjidan wastir. Bantuan. Wabajjatil ikatu tahlilan wa tamjidan. Lain malaikat dipimpin ku malaikat Jibril
waktu lahir Rasulullah sadaya para malaikat bergembira bari nembongkeun ekspresi kegembiraan malaikat kumacakeun subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Bukan hanya kita yang bergembira dia nyambut lahir Rasulullah. Makanya di mana jelema boro-boro hadir karena muludan, boro-boro bunga karena muludan, nu aya mah kelah ngabidah-bidahkeun innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Betul-betul makhluk Allah tegaul. Makhluk Allah tegaul. Betul? Leres teu? Sadaya malaikat muludan. Sadaya alas muludan. Makhluk Allah, bumi, langit dan isinya pada bergembira, pada nunggu-nunggu datangan Nabi akhir. Bari jelas urang mah gembirana, urang mah jelas jaminan. Namanya saur ayat orang yang beriman ke baginda Nabi Muhammad, orang yang mengagungkan lahir Nabi kita Muhammad, orang yang memuliakan kelahiran junjungan alam tercinta Nabi Muhammad, wa nasaruh nulungan Nabi ngalahkeun musuh-musuh Nabi, wa nasaruh teh tiasa nulungan agama Islam yang dibawa baginda Nabi Muhammad. Kartos boga harta umat Islam siap harta kita dipakai nolong agama, ngabangun masjid, ngabangun pesantren, ngabangun madrasah, mengadakan pengajian seperti kieu teh nasaruh. Jelas Bu? Jelas? Boga tenaga, boga kekuatan, apapun yang kita mampu untuk menolong agama Allah. Allah berfirman, in tansurullah yansurkum, in sartiyah pasti jawab, lamun nulungan agama Allah pasti ditulung Allah. Alhamdulillah. Wattaba'un nuran ladzi salam unzila ma'ahum ulaika humul muflihun. Saur Allah itu jelema nu iman, itu jelema nu keur ngamuliakeun Nabi Muhammad, lahirna Nabi Muhammad dimulia-muliakeun. Itu jelema nu nulungan agama Islam, itu jelema nu nulungan Rasul, mengikuti Quran yang Allah turunkan ke baginda Nabi. Itu teh jelema-jelema nu bakal menang baca. Makanya jawaban Ece tepat lamun tadi jawaban seperti tadi. Kenapa kita muludan? Kenapa kita hadir kena majlis muludan? Kulantaran urang ngarumaoskeun can boga amal nu bisa ngajamin eta amal kana dapat urang ke poe kieu. Rajin ge sok salat bisa diandalkeun pas salat urang. Ka salat teh bari ulin hate. Aya nu sok salat. Aya nu keur salat ingat ka Bang Emo. Ya. Aya nu keur salat ingat ka mantan ka Bobo. Ya. Hanya pantas beres salat. Salat osok mah siap ngeureuyeuh. STMJ salat terus mah siap jang. Heeh kitu. Heeh kitu. Bulan Ramadan osok parwasa. Pikir puasa osok kene ngumpat batur. Sekarang osok mah amal jika kieu bisa diandalkeun nyelebetkeun diri urang poe kiamat, maut pasti salamet hayang, untung boga mahabbah. Hebat. Untung alanjeun boga mahabbah, boga cinta, untung kita hadir ke majlis termulia. Kade, riungan maulid adalah majlis termulia. Moal aya majlis anu mulia di atas majlis maulid Rasulullah. Walaupun di kalangan kita suka ikut majlis manakib, mana? Aya manakib Tuan Syekh Abdul Qadir, manakib Syekh Abil Abbas Ahmad At-Tijani radhiyallahu anhu warda, manakib Syekh Abdul Hasan. Ingat, tidak ada kemuliaan majlis selain majlis maulidna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eces teu? Jelas teu? Kade nu urang seneng kana manakib kade bisi boga anggapan bahkan majlis manakib lebih utama tibatan majlis maulid. Bisa-bisa urang kaasuh anak intikan cindik eta. Naudzubillahi min majlis nanda aya majlis leuwih mulia tibatan majlis maulid Nabi Muhammad. Hebat tuh cuy. Hebat tuh. Alhamdulillah. Sekali lagi alhamdulillah.
jalma bakal aya berkah lamun sumping kana majelis maulid pasti berkah. Kantos hanya moga-moga nu teu daramang sing diangkat panyakitna. Amin. Asal niat anu tulus bakal berkah tina hadir kana majelis maulidna Nabi Muhammad. Ya bukti pernah nyata aja dirasakan oleh seorang ulama sufi anu namina Imam Busiri. Imam Busiri kan mantena qasidahna tos pada maklum jadi sok di qasidahkeun ku para guru-guru hadrohnya. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal ahwali muhtahami ya rabbi sholli alaihi ya rabbi sholli alaihi salawatullah sampai ditepakan dijak daripada gadong magayot. Allahumma sholli wa sallim. Siap Maulaya sholli wa sallim namun taacan gaduh nami res Imam Busiri itu semasa hidupna mantena gaduh panyawat lumpuh tapi manahna sadirul hub banget cinta kayak mulia baginda Nabi Muhammad putih cinta Imam Busiri lambaina talariren baseuh memuji Rasul lambaina keliren bersolawat ka Rasul
Lamaina keriren nyarioskeun biografisna baginda alam tercinta Nabi Muhammad. Oke, tanganna bergerak mencatat. Qasidah nu diaos teh teu boleh dicatet. Terus taman catatan anjeunna can galuh nami. Buah mahabbah mantena. Suatu malam Imam Busiri bertemu sareng junjungan Rasulullah mimpi. Euy araya. Cek selama hidup kurang sadayana pernahkah kita mimpi bertemu Rasul Can? Can. Kalau begitu sama dong Bu. Harus gitu. Oh, Imam Busiri mah buah mahabbah mantena anu kacida ka Rasulullah. Suatu malam mimpi ketemu Rasulullah, disumpingan ku Rasulullah, diusapan ku Rasulullah, diselendangan burdah ku Rasulullah. Pas gugah bobo aneh bin ajaib, penyakit yang diderita semasa hidupnya, ku berkahna muji Rasul, berkahna maulid Rasulullah, alhamdulillah didamangkeun panyawatna ku Allah. Hebat deh. Nah, saya disumpingkeun ka dieu tek-tek pengek dieu supaya dibacakeun maulid ke dieu tempat. Dibacakeun maulid kana ieu barang insyaallah jadi sifat. Amin. Dan duit can aya ieu teh. Kudu nama lamun hayang laloba duit kana muludanna bawa duit teh rek 1.000, rek 2.000, rek 10.000, rek 100.000. Geus kitu duit hijikeun jeung duit nu diimah berkah eta duit. Jelas Bu? Semasa hidupnya jelema anu mawa duit menang dibacakeun maulid maka eta jelema hirupna moal papanggih jeung kasangsaraan. Amin. Balikan deui mudah. Mawa duit kudu mah ada ieu ieu ukur. Ieu hebat maulid Nabi kita Muhammad. Alhamdulillah. Sakali deui alhamdulillah. Lantaran dina impenan mantena di selendangan burdah. Ieu burdah dinamian weh qasidah anjeunna maulid bur salah sawiosna tadi qasidah nu diaos ku salira Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu من الأحوال متحني يا رب صل عليه يا رب صل عليه يا رب صل عليه صلوات الله عليه اللهم صل وسلم. Bahkan guruna Imam Busiri pernah ngadawuh Imam Siri man qasoda maudhi'an yukra'u fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang datang ke suatu tempat man manakirah Pak, ari nakirah umum bisa awewe, bisa lalaki, budak mora, bisa nu kolot, bisa nu geulis, bisa nu sederhana, bisa nu gotek man. Jelas? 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 Bisa raja, bisa presiden, man termasuk simbolik ngomong pengjawab ke jelema juri. Man. Eces tuh? Jelas tuh? Siapapun orang yang menghadiri tempat yang dibacakan di tempat itu maulid Rasulullah. Maulid rek maulid Simtuduror tadi alhamdulillah Rufik alhamdulillah. Rek maulid Burdah, rek maulid Deba, maulid Syaruful Anam, rek maulid Berjanji, dibacakan maulid di tempat itu. Kita hadir masyarakat ke tempat ini kayak kalian semua menuju taman dari taman surganya Allah. Ya di dunia taman surga tengah di Madinah jauh tempatnya aja. Ongkosna gede. Terus pernah ka ditu ca? Hayang ka ditu. Baru ka duit atuh. Hayang boga duit. Jangan usaha. Aya di ditu Raudhah di Madinah titikna antara maqam Rasul sareng mimbar eta disebut Raudhah. Kenapa tempat itu disebut Raudhah? Aya dua kaul. Kaul kahiji pangna eta tempat disebut Raudhah karena eta tempat spesial di kala jumeneng Rasulullah, tempat munajat Rasulullah, zikir Rasulullah ke Allah Subhanahu.
Makanya eta tempat disebut Raudhah, bahkan eta kaum langkung sohe. Langkung sohe. Kenapa? Karena Rasul kantos ngadawuh idza marartum bi riyadil jannati parta'u. Di mana maraneh ngaliwat kana taman surga. Eta taman. Suruh sahabat, ya Rasulullah, wa ma riyadul jannah. Apa sih ya Rasulullah yang dinamakan taman surga? Halaqah dzikir ka Allah eta taman surga. Makanya eta kaul langkung sohe. Kaul kadua, pangna eta tempat disebut taman surga. Kulantaran eta tempat saur sebagian ulama tempatna kacampuran ku taneuh ti surga. Cek taneuhna kacampuran taneuh ti surga. Boro-boro nunggus di dieu tunggu urang dieu ge pada hoyong karang. Hoyong teu? Tah lamun cakas orang dimanapun tempat maulid Rasulullah kita hadiri tempat maulid. Saur Imam Sirik kayak mereka yang datang ke tempat maulid Nabi kita Muhammad kayak menuju taman surga Allah. Amin atau alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kenapa begitu? Karena pati-pati darah rata, urang tongol, urang lebak, urang kidul, urang kalen, urang wetan ka dieu. Angin nu ngadorong sarira teh iwati mahabbah cinta ka Rasulullah. Sampai Rasulullah dawuh, man ahabbani bantuan sok. Kana ma'i fil jannah. Jelema nu cinta ka kami. Kana aya eta jelema ma'i sarta kami fil jannati di surga. Makanya tepat jawaban anu tadi. Kenapa kita muludang? Karena ngarumaoskeun can boga amal nu geus dipigawe anu eta amal bisa ngajamin nyalametkeun salira di hadapan Allah. Sugan kumaha abah mah aranjeun ka ieuhan ku syafaat Nabi kita Muhammad. Jelas teu? Jelas teu? Kumpul di dieu sugan teu. Bahkan kumpul lagi geningan dina hadis qudsi Allah ngadawuh wajabat mahabbati lil mutajalisi nabiyya. Pasti ridho kami Allah. Pasti ridho Allah aranjeun. Upami karena Allah aranjeun cicingna di dia dalam rangka ta'zim wa takrim kana lahir anu mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pasti ridho Gusti kepada mereka-mereka yang duduk bersama memperingati Maulid Nabi Muhammad karena Allah Subhanahu. Alhamdulillah. Alasan suruh Imam Suyuti pokoknya muludan teh kan gitu. Tatkala ditaros Imam Suyuti tentang amal maulud, tentang hukum maulid. Suruh Imam Suyuti pokoknya maulid nyaeta alladzi huwa ijtima'un nas, kumpul jelema-jelema. Dilanggar di masjid seperti ayeuna tempel segangnya. Terus paham sadana paham? Surah Allah wajabat mahabbati lil mutajalisi nabiyya. Pasti kariduan kami ke jelema anu duduk bersama karena Gusti. Betul Bu, betul. Moga-moga ladang ieu peringatan urang signifikan ridho ku Allah. Alhamdulillah. Sabari alhamdulillah. Ladang ieu peringatan kumpul di dieu sadana singengengkeun syafaat anu mulia Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayang syafaat. Hayang syafaat. Di samping Allah terus ngajamin salira bakal diizinan Rasul nyafaatan salira yakin sadaya. Betul? Tapi urang kena aya kahoyong sadananya. Urang suwunkeun sadayana sasarangan syafaat yang mulia Nabi kita Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Ya khairal hadi lil alamin.
lana isfa lana ekspresi kamahabbahan ulah kajunjunan anak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang peringatan Maulid sadaya zaman hadir ka dia sing lebih mantap mahabbah. Amin. Sing lebih ningkat kecintaan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingat lupa karena ukuran iman manusia diukur kuma mahabbahnya kepada Nabi Muhammad. Sebagaimana Rasulullah bersabda, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaih min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Belum sempurna iman seseorang selagi aku dicintai melebihi cinta orang tua, cinta anak cucu, cinta seluruh manusia. Betul? Berarti sempurna dan tidak sempurnanya iman seseorang kuma mahabbahna eta jelema kajunjunan alam Nabi Muhammad kirang bara urang teu sempurna mah ningkat-ningkat di mulut ke mulut, ningkat mahabbah urang ka Rasul, ningkat cinta imana pun ningkat kajunjunan alam Nabi Muhammad kumaha dengan kauninganna jalma anu ningkat mahabbah ka Rasulullah. Aya tandana sebagian ulama ahli kalam mengatakan palam anda min alamati hubbin nabi kudu terang anjeun sanjanyan eta tamtina sapalina jalmi nu cinta nabi ciri raya catat kirina jalmi nu cinta nabi teh hiji kasratas sanai alaih terus diperingati lahir Rasulullah makin seueur jamaah sadayana sehingga di bumi oge pada belanana muji anu mulia kanjeng Nabi Muhammad hese-hese teuing memaca kitab-kitab maulid aja atuh maca-maca tola al-badru sesirik kembali sasapu tola al-badru alaina bin saniyatil wajaba sokro alaina mada'alil lahida waktu tuan tenang tola
profil nangupikeun jalmi anu nuju muji Rasulullah. Itu tanda orang itu mahabbah cinta ka Nabi kita Muhammad. Apabila kita mengaku orang yang mencintai Rasulullah tapi tara resep muji Rasul, suka memuji Rasul, maka dusta pengakuannya, cintanya palsu. Halo ada ya? Bohong cintana, dimana ngaku cinta Rasul teresep muji Rasulullah. Mesti orang yang mencinta muji tandanya. Aku jelas. Bahkan temudu nenek ngandang ya, jangan menunggu cinta muji Rasul. So, buktikan kurang we contoh masalah ayah jamin ngaran Udin cinta kasih nenek. Bebeakan cinta nanti. Satu itu digogol tak bapak. Udin nanti lulus sampai si nenek teh goreng patut. Coba orang mehun, coba hidup. Terus tuh, kudu teu bogoh mani goreng tas si nenek. Daudin mah bogoh sampai Daudin ngomong lam ro'ata fid dunya illa teh nenek. Awet tercantik di dunia kecuali si nenek. Si Udin mah bebeakan muji ka si nenek. Kenapa Udin muji? Karena cinta. Betul apa betul? Betul. Bagaimana halnya kita semua umat Rasulullah ngaku cinta ke Rasulullah, dusta cintanya. Dimana ngomong cinta tapi teresep muji baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang-urang sadayana boga mahabbah halhal. Ieu peringatan sing leuwih ningkat mahabbah urang. Betul Bu? Betul Bu? Sehingga di bumi sok pada balan bumi urang teh dianggo muji Rasulullah. Ya, boro-boro nyarioskeun jalmi anu paling mulia. Boro-boro dibanding jeung bangsa urang, hingga dibanding jeung rasul-rasul, dibanding jeung nabi-nabi, sadaya nabi kamulyaanana dihijikeun kur sasieukeun cai Rasul mah lautanana. Ceces teu? Jelas teu? Jelas. Kanjeng Rasul mah nyarira lautanana. Para nabi, para rasul kamulyaanana mung sasieukeun cai dina eta lautan. Apa sadaya ieu meh leuwih mahabbah, leuwih cinta urang ka junjunan alam tercinta Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdul Khalqi itlaqun Nabiuna, seutama-utama makhluk ngurung di langit bumi dan isinya adalah Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya ngomong junjunan ini tiga cinta teh Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau wajahna ulah tiga rawon wajahna lo bakal susah atuh cari. Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sareng sadaya makhluk Allah langit bumi dan isinya malaikat sadayana, makhluk termulia adalah baginda alam tercinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu diperingati kurang sadaya kelahiran anak. Hebat tuh. Hebat tuh. Lahirna wae agung. Ayah Nabi anu lahir, begitu lahir langsung sujud ke Allah daya. Junjunan urang lebih yang terang, begitu gubrak lahir ke alam dunia kalawan izin Allah sajidan sujud ke Gusti Allah. Ayah orang begitu lahir sujud. Ayah orang di mana lahir ke alam dunia gendeng sadunya ayat ayah. Sugan dia orang di presidenan masalah Pak Jokowi baheula ke orang nak gendeng ke Indonesia. Dumeh eta orang teh presidenan genjeleng teu. Nabi urang mah sate acan lahir terus pada sono genjeleng alam dunia, lahirna ka alam dunia. Alhamdulillah. Jelas Bu? Jelas Bu? Begitu gubrak lahir ke alam dunia Nabi urang mah sajidan sujud ke Allah, hamidan muji ka Allah, syakiran syukur ka Allah, kanahu kaya-kaya eta bayi teh sapertos bulan purnama. Betul? Betul. Alhamdulillah. Ini si kompak alhamdulillah. Diperingati lahirna saat ayeuna urang sadayana sing aya kapakna sakira ningkat rasa mahabbah urang ka Rasulullah, tandana hiji seueur muji ngalem Kangjeng Rasulullah. Jelas teu? Jelas teu? Hartos Ibu.
Kedua, alamat mahabbah ka Rasulullah, ningkat cinta urang dia ka Rasulullah, makin ningkat urang dia, makin seueur urang dia maca sholawat ka junjungan anak Nabi Muhammad sallallahu. Bari sia euceul sholawat eueuh di amalan nu paling lineuk kana ditampina ku Allah. Boro-boro sholawat tadi barengan ku husu hadir hate, karek lisan euceul maca sallallahu ala sayyidina Muhammad, maca hungkul hate geus ulin ka ngeuan. Terus tulisan Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Terus ka iman terus sholawat ke sakali maca jeung goplah ge tetep spontanitas dipapari 10 rahmat. Man shalla alayya sholatan wahidatan sallallahu alaihi biha asyra. Siapapun orang yang membaca sholawat kepadaku 1 kali, spontan Allah mere rahmat ka anjeun 10. Ya Rasul, umat saya maca sholawat ka sarira sakali, Allah spontan memberi 10 rahmat. Lamun salira maca 10, 100 rahmat. Salira maca 100, 1000 rahmat. Ya Rasulullah, nyaeta teh sholawat tu dibarengan ku hadir hatena, ku husu hatena, sanes sahabat. Sholawat nu mana jigana berenang sholawat kurang melatih. Melatih kadeu. Woi, kadaya. Ya. Sholawat kur maca ukur hate ka mana man? Kantos teu Bu? Jadi sakali sholawat diburuhan 10 rahmat teh nu maca sholawat bari hatena malaung. Jelas? Rasul kumaha upami umat salira maca sholawat jeung hadir manahna. Maca sholawat teh dibarengan ku napakuran sifat Rasul as-saniyah anu sae. Maca sholawat teh kumaha pika mampu meneteskan air mata. Bahkan dikurindu Rasulullah. Saur Rasul, moal aya nu apa kana gedena ganjaran maca sholawat sakali ka kaula jeung hadir hate kecuali Allah. Hebat teh. Hebat teh. Mungkin sholawat mah satu-satunya amalan sebelum Allah memerintahkan kepada kita, Allah sendiri bersholawat. Eces teh? Jelas teh? Jelas. Ibu, bapak, jamaah kaum mukminin mukminat salira dipiwarang teh ku Allah salat. Dipiwarang. Lain celeng ngajawab cenah. Dipiwarang. Ya, lamun ditanya ku ajengan teh ngajawab. Lain ieu mah ditanya ku ajengan boro-boro ngajawab. Nu aya mah jeung medun eta kesana teh jiga nu geus teh ka ajengan. Heeh. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allah nyuruh kita berpuasa di bulan Ramadan. Betul? Allah sendiri puasa tidak? Tidak. Puasa urang manfaatna teu puasa urang madorotna. Puasa salira moal nambahan kana keagungan Allah, teu puasa salira moal ngurangan kana kegagahan Allah. Eces teu? Tapi sholawat sebelum Allah memerintahkan mukminin mukminat, Allah sendiri berselawat. Singartos sadayana ieu netelakeun kana betapa mulyana nu diperingati lahirna ku urang sadaya. Jelas? Innallaha yusalluna baru ngahitoban urang ka urang sadaya jelema iman. Ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wasallimu taslima. Eta urusan sayyidina jeung teu sayyidina tong dipermasalahkeun. Karena aya 2 jalan sholawat teh. Aya jalan sulukul imtisal. Aya jalan sulukul adab. Naon cenah? Sulukul imtisal. Quli Allahumma sholli ala Muhammad teu make sayyidina. Ini mah Islam teu bersatu tengah hiji. Padelek-delek, cekcok, silipacok gara-gara beda sayyidina jeung teu sayyidina. Makanya cicim kuring ge hei muslimin sing laluas hirup mah. Kumaha cenah? Sing luas. Tuan gitu-gitu bae pemberian mah qasidah hese nurutanana. Sing luas. Sing luwis. Meh lulus. Artina luas teh luas L. Luas wawas. Sing luwis A. Bakal lulus segala cita-cita. Jelas. Alhamdulillah. Beda sayyidina jeung teu sayyidina teu akur.
Naudzubillahi min. Padahal aya dua jalan. Hiji sayyidina ngaranna sulukul adab. Paham? Teu make sayyidina sulukul intisal. Rasulku anjeun bersabda, "Quli Allahumma sholli ala Muhammad." Teu make sayyidina. Jelas-jelas? Jelas. Kan lamun dipilih cara pengesal saya mana? Nu jalan kedua. Nu jalan ke mana? Kedua. Sulukul adab. Karena aya kaidah usul fikih. Al adabu muqaddamun alal intisal. Adab harus lebih dikedepankan sebelum intisal. Betul? Betul. Lamun dipilih nu utama sholawat, make Allahumma sholli ala sayyidina. Cinta Rasul teu. Cinta Rasul teu. Ulah nyarios sungguh kudu aya fakta, aya bukti, aya nyata. Naon nyatana nu kadua seueur maca sholawat, seueur ngaoskeun salam ka yang mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanajan salira umat pang akhirna tapi bisa wae ke di akhirat menang syafaat pang payuna. Amin. Berdasarkan sabda mantena anu mulia baginda Rasulullah sallallahu aulan nas barang baca yaumal qiyamati farhum alayya salatan seutama-utama manusia di aidi syafaati kalawan menang syafaat ka kepoe kiamah manusia sanajan mutaakhirin tapi pangseueurna maca salat makin seueur selawat tanda makin ningkat mahabbah eta jelema ka parukan Nabi Muhammad. Muga-muga sekali salawat sadayana. Sekali salam sadayana ka Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim. Masih lanjut itu? Masih lanjut itu? Secara pek itu? Sampai mana mau balik ke Mustami? Balik. Tapi tinggal fakta lapangan jika nu capek kene Mustami. Datara ayat cerita mau balik saking capekna aduh maaf banyak banget Jo. Abdi teu kieu capek pengersa. Derwe pidato assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derwe kerek pernah ngadenge mau balik kerek. Pernah ninggal mau balik kerek. Jujur sesok sanu sok karek saha. Mustami bakal capek ngadengekeun ngeluh. Wah, betul bari. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lanjut. Cinta Rasul. Buktikan kita banyak sholawat ke baginda alam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim sallu ala
mudah-mudahan makin ningkat seueur memuji Rasulullah. Jelas? Jelas. Jadi ayo nama wah kudu nama Kecamatan Pasarwangi masyarakat macam marhaban. Ulah aya seorang kudu wanian ngabidahkeun sagarupa. Gagal paham teh jadi ya jelas? Jelas? Alhamdulillah. Kedua seueur maca sholawat salam ka Nabi kita Muhammad. Yang ketiga, alamat mahabbah ka Rasul ningkat cirina urang dia cinta ka Rasulullah. Wattiba'a sunnatihi. Naon cenah? Terus diperingati lahirna urang dia makin tambah mahabbahna ka Rasulullah. Cirina makin seueur ningkatkeun dina sunnah-sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perbuatan ucapan sapertos Rasulullah anu bisa sadayana. Jelas Pak? Boro-boro kelas urang sanajan maqam aulia ge moal aya anu percis sarua sapertos Rasul. Ieu telakeun batapa mulyana baginda Nabi Muhammad sallallahu. Boro-boro nurutanana ngamadahna madihuka qasirun, orang-orang yang memuji kaum Muhammad qasirun sangat pondok sekali. Kalah beak umur manusia daripada seep akhlak Rasul dicarita-carita ku manusia. Ieu ditelakeun kana betapa agungna nu diperingati lahir ayeuna ku sadayana. Alhamdulillah. Sakali deui alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Orang sebagai umat alhamdulillah. Kadua alamat mahabbah ka Rasul teh katilu mahabbah ka Rasul teh urang makin seueur ningkatkeun dina sunnah-sunnah Nabiuna Muhammad. Ucu araya ucu. Biasa penting sok rajen udang kalau tah ngompol. Osok kadang-kadang penting udang hayang ngompol. Ayeuna geus muludan tingkatkeun penting teh di samping papang teh ambil air wudu wa minal laili fatahajjat bihi nafil ngatalah salat tahajud. Arosok tara. Ngomong si Kari. Osok tara. Aya nu osok. Aya nu tara. Ayeuna mah sing osok atuh kabeh. Jelas? Jelas? Beres tahajud aya kene sunnah mustaghfirin nabil ashar. Apa lucu akang tadi ngaku ngarumaoskeun jami seueur dos. Seueur dos. Maot Pak. Modal teu gog. Kosanung. Salamet hai. Ah si Roja mustaghfirin nabil ashar istighfar waktu sahur. Jelas? Istighfarna ittiba ka Rasulullah antara sok kabiasakeun ngaos Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu a'udzu laka ni'matika alayya wa abu bi dzambi. Cete abu ngaku abdi bi dzambi kana dosa abdi bre tempo kalakuan dosa sorangan. Ulah aya paribasa jiga urang sare mimiti teh. Sia mancana ari tai kotok dina karang batur hampir apal sadesa. Nah ari tai kuning ngacegel dina karang sorangan asa geblek dosa mah hirup teh. Terus deh. Nah, abu bidan biti introspeksi. Baca hati urang bisi ayat kotor. Nya, kotor hati teh ngewaan sok aya. Ngomong. Sok aya. Keheulan gini. Aya keheulan. Mun sana ngewa ka jelema can 3 tahun setengah macan eureun ngewa we. Sok aya kate nu kitu. Aya. Aya wae. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Makan bae aya ge abu ubi dan bingangkeun rumaos Gusti kitu. Si aya hasud ka batur teu batur maju, batur numbungana. Anjeun anu bingung na mikiran milik batur. Ketika ngarap-ngarap hayang leungit nikmat toya di batur mun mau batur ka beli mobil teu eueuheun sia mun ulin ka Garut dicakrok jeung truk. Eta teh panyakit. Aku ulah kabawa maut ece bahaya. Betul? Aku mesti aku tong
leutik hate tong putus asa karena kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina hikayat Nabi Adam. Nabi Adam pernah ngadawuh umat Kangjeng Rasul, umat Nabi akhir zaman diberi kemuliaan oleh Allah, 4 kemuliaan yang tidak diberikan kepada umat-umat sebelum Nabi kita Muhammad. Ya saur Nabi Adam, kurang sebagai umat Rasulullah dikasih kemuliaan ku Gusti, 4 kemuliaan yang tidak diberi kepada umat-umat sebelum Nabi Muhammad. Apa kemuliaan kita umat Rasulullah? Saur Nabi Adam, kaula ditampi tobat gara-gara ngalanggar 1 pelanggaran bari di surga nuang buah kalbi. Ditampi tobat kaula hanya di kota Mekah. Di mana? Umat Nabi Muhammad bigawe dosa geus teu eureun. Loba pisan dosana. Bener teu? Ojo araya. Gara-gara dosa teu urang dinya. Dosana loba saeutik. Galade leutik. Nu gede namruk pamon leutik geus teu itu. Betul apa betul? Saur Nabi Adam, umat Nabi mah dosa nu mangunung-unung. Tobat ka Gusti Allah pikul 5 kanin dina tiap-tiap tempat dimanapun tempat, rek di Indonesia ditampi, di kebon ditampi, di sawah ditampi, dimanapun kita berada ditampi tobat umat Nabi Muhammad. Syukuran alhamdulillah. Syukurin berpesan, wahai para pendosa jangan kecil hati karena kita umat Nabi Muhammad bisa ke orang-orang yang banyak dosa untuk meraih surga. Sing papangi aranjeun memeh maot umat Nabi ejeung tobat ka Gusti Allah. Ilahi las umat Rasul mah. Ulah aya bahasa kieu umat Rasul mah. Aing mah kagok baragajul. Keun bae aing masukan ka neraka wae. Loh eta polonto. Neraka ditangkang kitu si Ojo karek teu gablek beas di nyengir. Heuh. Oh, wajah matre-matre kieu mah kurang duit geus. Jadi apa heuh? Apa? Aya kene di awe nu sok diajak carek ku salaki aya. Aya di dieu. Istri nusuk harusnya diajak sare misalnya kiaya karena salah kita kurang duit payah istilah salah kilo badan abang disayang dengan lebih abang ditajong ayah mana bener Allahumma sholli wa sallim wa barik Allahumma sholli wa sallim wa barik kalimat dia kemuliaan di Allah khusus untuk kita umat Nabi Muhammad sallallahu saur Nabi Adam. Kaula begitu melanggar, langsung kaula dipisahkan dengan istri tercinta Siti Hawa. Begitu ngalanggar larangan Allah, nuang buah kaldi, keraus-raus di surga, dipisahkan dengan istri tercinta Siti Hawa. Bahkan gubrakna ke alam dunia. Nabi Adam turun di India, Himalaya, gunung India, Himalaya. Oke, Siti Hawa lungsur di Jeddah. Umat Nabi Muhammad, doraka suami istri, tapi masih kere silih kegepan. Cek araya cek ari ece sok rumaos bidamel dosa tara ari caroge ece tapi masih kene osok sare silih kegepan ieu beda umat Nabi Muhammad alhamdulillah kaulah begitu melanggar langsung ditelanjangin Allah umat Nabi Muhammad digawe rupa-rupa dosa tapi masih kena dibalas. Nuka opat kaulah ngalanggar di surga langsung diusir di surga di kabumi anu hinakeun. Umat Nabi Muhammad di dunia daroraka tapi halayang ka surga. Osok doraka. Hayang ka surga. Inilah kemuliaan umat Nabi Muhammad. Sareng umat Nabi Muhammad dosa apapun yang mereka lakukan
di dunia tetap akan ke surga. Ida taba di mana toh? Hanya moga-moga salira dipaparin taubat serta can maut. Amin. Pertemuan sing kuring can karuan tiasa ketemu deui. Sing kuring berpesan ka sadayana moga-moga ieu zaman nu hadir berkah maulid sanajan tunggul di paruncak Nabi Rempak. Ulah wa kamanaos salira selagi Allah can maparin taubat ka salira. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Barokah dosa, barokah pangampura, hanya ittiba karena sunnah Nabi kita Muhammad. Beres tahajud, mustaghfirina bil ashar, kumaha cenah? Mustaghfirina bil ashar. Istighfar di waktu sah. Istighfar di waktu sah. Suunkeun pangampura Allah kamu istighfar nang ngiring kana istighfar Kangjeng Rasulullah. Sehingga kanu tadi dia sayyidul istighfar kata Nabi istighfar sehingga Sayyidina Ali karamallahu wajah Allahumma la ilaha illa anta subhanaka abiltu su'an wa dhalamtu nafsi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Dibuka saur Rasul lawang surga ke umat kami. Hebat macam pada subuh maut berang eta saur Rasulullah berdasarkan sabdanya dibukakan pintu surga baginya. Maut penting pada maghrib baca heula sayyidul istighfar dibuka pintu surga baginya. Alhamdulillah. Ada moga-moga ulah nu kakantun hadir kami ayeuna sing calon surga. Amin. Setuju? Setuju. Awan nu kasinggung kira-kira ya? Awan nu keuheuh ka abdi? Nu keuheuh teh mah cenah ibu-ibu wajah bae mah ganteng sakieu mah. Heuh kudu kumaha sakieu mah cenah abdi lain sombong. Ladang survei aing mah diragunan. Yang diragunan makhluk lugu teh ti kuring eueuh abdi pangganten. Alhamdulillah. Syukur di Allah laqad khalaqnal insana fi ahsani. Alhamdulillah. Billahirabbil. Cicing tong mutakir teh dengan dua siki deui atuh. Aya daek kudaek kana majelis maulid can beres acara ditutup kudu geus mutakir teh goblok ajengan cuma teh maulid. Aya kitu aya. Itu aya wae teh saudara. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Ceng nyebut ceng. Alhamdulillah. Ibu sono ieu ka warga sadayana padahal abdi geus tetangga jeung geus teu urang Bandung lain. Tapi sari bukti citi. Alhamdulillah. Jege. Kan tinggalnya tinggal orang jege heuh. Tiga orang metropolitan gitu loh. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Nah, sok papai nu kadada kauga urang sunnah Nabi kita Muhammad. Beres istighfar euceun teh pangloba kahayang akang teh loba kahayang. Ye, umat Nabi sing ngartos sulusul lail. Saperti nu malam itu adalah mustajab doa. Sok dekul euceun teh ngadua akang ka Gusti Allah suwunkeun segala urusan dunia, urusan agama, urusan ilmu minta ke Allah. Ngan lamun minta praktekna ye. Heuy, kada ieu nempona karena kasep saeutik. Lamun minta make kaifiat. Make cara anu sae. Lamun minta ulah dina tuur kan. Rek ngaminan doa tukang ajengan. Mun aceng keur ngadoakan deui urang ngaminan teh bari tuur. Amin Allah. Ngadoa gitu. Sing bener ngadoa teh. Angkat panangan euceun. Hujan teh angkat panangan. Terus teh ngan ulah luhur teuing kecuali nu amenta hujan. Menta duit beli dewe cek aya pernah hutang. Udah asli bab hutang. Boga hutang. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Angkat panangan ye angkat ye. Nya. Terus teh dekul ngadua ke Allah minta di waktu sulusul lail beres istighfar beres tahajud minta segala urusan ka Gusti Allah. Mustajab doa karena itu waktu mustajab doa. Itulah tuntunan Rasulullah. Alhamdulillah. Hari bener teh adzan subuh teh dengekeun. Eces teh.
Ieu mah lamun keur poli keur dangdutan aya nu adan beuki tarik we. Ya Allah, lain fanatik kana dangdutan teh. Jelas? Hargaan adan. Jelas, Bu? Sunnah Rasul aya di dinya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kemaran. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la kita hayya 'alas shalah. La haula. Sabula ayeuna wungkul ke gede kadenya kitu nya. Jelas? Hayya 'alal falah. As-salatu khairum minan naum. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Aya waktu mustajab doa bainal adzan wal iqamah ngadoa deui ojo teh. Minimal doa Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah. Terus sakitu da ieu mah karek contoh. Muhammad sallallahu alaihi wasallam barik. Alhamdulillah. Jelas teu? Tang ladang peringatan Maulid Nabi kita Muhammad di dinya teh ojo aya nu berharga deui wae. Sunnah Nabi kita Muhammad sahur Rasulullah raqatil fajri. Sabatuan dalil baca. Khairun minad dunya wa ma fiha. Hari jamaah sadayana anu ngalakukeun 2 rakaat salat sunat fajar. Nilaina nunggu Allah suara Rasulna eta jelema leuwih beunghar tibatan nu boga alam dunya jeung beusina. Pada ojo temeletik hate yang pajero tangka sorang. Terus teu? Cek teh Gusti mati-mati hayang pajero tangka sorang ge abdi teh bingah we da bisa kene salat sunat fajar. Alhamdulillah. Nilaina sahur Rasulullah raqatil fajri khairun minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat salat sunat fajar leuwih berharga tibatan dunya jeung beusina. Leutik sia pajero. Cester, mahal mana pajero jeung salat fajar ke rumah Rasul? Mahal salat sunat fajar. Dah sing marampuh sadaya. Terus aya pertanyaan, pamarsaku maha ari nilai salat subuh mimbabi komo atuh mimbabi laula teh eta mah. Komo subuh na atuh. Subuh mah fardu teu bisa dibandingkeun jeung materi saking mahalna salat subuh berjamaah geus 10 dan magade. Jelas? Subuh berjamaah. Ini mah beres 10 dan subuh tilu masyarakat di luar-luar si orang naik kapal asar jeung ka Karbon. Di masjid mah kosong. Muadzin we eujeung DKM. Eta we nu ngamasbok saurang aki-aki. Dumeh hafal teh batu, ari batu speaker can ditareunan ku nu adan teh. Ya Allah, naudzubillah min. Kasih ayat tampakna ibu di samping kita gembira, ningkat rasa mahabbah kita ke baginda Nabi Muhammad. Cirina wattiba'a sunnati, ngikuti sunnah Nabi kita Muhammad. Baik wiridan, dijate wiridan, terus teh sampai aya anu ngadawuh man tarakal wirda fahuwa kirdun sajalah nu tarawih dan eta teh. Eta teh. Sing wiridan sunnah atuh minimal. Alhamdulillah. Allahumma antas astagfirullah 3 kali. Allahumma antas wa minkas wa ilaika ya'udus hayyina rabbana bis wa adkhilna jannata daros tabarakta rabbana wa ta'ala ya dzal jalali wal la ilaha illallah wahdahu la lahul mulku wa lahul hamdu wa yuhibbu ala kulli syai'in. Subhanallah 30. Alhamdulillah 30. Allahu Akbar 30. Sampurna ka 100 na la wahdahu lahul mulku yuhyi wa yumiit. Faida parok kapan sok di mana kecap salat sing capek loba kahayang masing loba ngadu. Jelas. Wah, masih sunnah Rasul, makanya sunnah Rasul boro-boro orang nurutan Rasul bisa
bisa sarua hingga ngamadah nage akhlak kasayang Rasulullah ma'enu mampu mah diungkap qasirun orang-orang yang memuji kaum Muhammad eta nu pondok sekali nu penting aya peningkatan sareng ieu peringatan cinta urang makin ningkat ka junjungan Rasulullah cirina makin seueur ngikuti sunnah-sunnah Nabiuna Muhammad alhamdulillah dua deui terangkeun ayeuna atawa isuk abdi ka dieu deui kumadinya atawa anggeuskeun ayeuna atawa isuk bulan ayeuna wae heuh bae moal amak lamun diterangkeun ayeuna moal ngaramekan atuh pae Allahumma sholli wa sallim wa barik saterasna alamat mahabbah sok cinta Rasul wa mahabbataman wa faqahu ciri jamaah sadayana dicinta Rasulullah cinta ke setiap manusia anu neraskeun perjuangan Rasul anu nulungan Rasul nu mahabbah ka Rasul nu muwafaqahan ka junjunan alam Nabi Muhammad sepertos cinta Rasul cirina cinta sadaya sahabat setuju? Cinta Rasul cinta sadaya para sahabat-sahabat Rasulullah cinta Rasul cinta keluarga Rasulullah cinta Rasul cinta ahli bait Kangjeng Nabiuna Muhammad ulah pareum mahabbah ka dzurriyyahna Rasulullah karena itu tanda mahabbah ka Rasul mahabbah dzurriyyahna junjunan alam Nabi Muhammad mahabbah ka Rasul cirina cinta ka para ulama ahli waris Nabiuna Muhammad kade ujang anaki pemuda-pemudi bapak ibu jamaah sadayana ngaku cinta Rasul tapi benci ulama bohong cinta dus cinta Rasul mesti kedah cinta ulama kan tenan urang aku akidah Ahlussunnah wal Jamaah nu kumaha akidah Ahlussunnah wal Jamaah meka arti kun ini sok tuturkeun Allah wungkul nu disembahna sok teu ibadah ka sejen Allah malaikat sebagai saksi jeung pencatat Nabi Muhammad utusan Allah sing semangat Quran sesek Quran hadis ijma qiyas landasan dalil ahli sunnah ulama pewaris Nabi muslimin muslimat khususna jamaah sadayana rek samawa nuturkeun urang jelas setan sing sesat disebut setan pembenci ulama alhamdulillah min tapakna tina ieu peringatan Maulid urang sadayana tiasa nembongkeun ciri mahabbah ka Rasul mahabbah ka ulama-ulama ahli warisna Kangjeng Nabi Muhammad karena sabada Rasul tak aya nabi para nabiya ba'da wala rasulah tak aya nabi tak aya rasul balita ahli waris Kangjeng Nabi Muhammad al ulama warasatul urang sing jadi pengikut para ulama insyaallah dia zaman hanya orang yang mengikuti ulama nu bakal salamat akidahna amin amin ya rabbal alhamdulillah terakhir ciri cinta jamaah sadayana junjunan Rasulullah wa mu'adataman khalafahu benci jamaah sadayana ewa jamaah sadayana kepada siapapun orang yang memusuhi Rasul yang membenci Rasul kudulayaan Rasul tapi urusan benci secara kebijakan perlu digarisbawahi ewa sote karena akhlak kalakuan goreng patutna kali kajelemana dasarua ka Allah moga-moga marane nasi menang hidayah taufik
Moga-moga manfaat nu dinugikeun ku sim kuring tadi. Supados reres di sempurna maulidna. Sanaos tadi terus diaoskeun maulid Simtud Duror, urang akhiri ku maulid deba. Karena sim kuring mah terkenalna katana di Bandung mah. Di Bandung mah abdi mah namina teh Asep deba. Karena Asep teh hilang, da bareng hari jalma Asep apa pantes dingaran Asep. Soalnya sakieu ngomong saya kembali. Tah, sim kuring di Bandung di tahun 80 Pak Pungkur, pangna dina mian Asep deba. Uningan sadayana ge Haji Aping, Haji Aping. Haji Aden, Uningan sim kuring mah Asep deba. Kenapa Asep deba? Karena sim kuring mah acara apapun di mana ceramah selalu tampil ngaoskeun diakhiri ku aosan ad-debai nu dikarang ku Syekh Abdul Rahman ad-Debai. Makanya telah we Asep deba. Makanya sim kuring insyaallah rupina ngiring takzim dina ieu majlis urang ngaoskeun salat deba walaupun diiktisor nya diringkes karena tadi sempurna parantos diaoskeun nyaeta maulid Simtud Duror. Mudah-mudahan kudu diaoskeun Simtud Duror oge diakhiri ayeuna ku aosan shalawat ad-debai lebih sempurna peringatan maulid kita yang dilaksanakan di tempat ini. Oge tempat silapung berkah. Kita berharap semoga di lingkungan kita dihadiri ruh baginda alam tercinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke berkahna Rasulullah, moga-moga segala cita-cita sahibil mahad sing tercapai cita-citana. Segala maksud salira sadayana moga dihasilkeun ku Allah. Segala hajat salira dicumpunan ku Allah. Segala dosa perdosa salira diampuni ku Allah. Iman urang saya dina peningkatan, takwa urang sing ditingkatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ala hadiniyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadiah ngiring ke kasar Aceh tadi, urang langsung salam ka Rasulullah. Penuhi hati urang rasa rindu, rasa sono saat ini ka baginda alam tercinta Nabi Muhammad. Yakini suara kita akan disampaikan malaikat ke baginda alam tercinta Nabi Muhammad. Assalatu wassalamu alaika. Salam. Assalatu wassalamu alaika. Ya Sayyidi Ya Rasulullah, Anta babullah walam yakul lahu babun ghairuka jituka ma'a kasratil dhunubi wal isyan hariban bil dhunubi wa zalamtu nafsi wa sunnatak. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walau annahum yadh-dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahumur rasul lawajadullah tawwabar rahima. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfirul dhunuba illa anta. Cobi tangan angkat manahna manteng ka Allah muntang tawasul ku agungna junjungan Nabi Muhammad ngaosna urang ya Rabbi bil Mustafa heula sim kuring sakali jamaah giring sadana sakali manteng manahna ka Allah terutama dina pelebah maqasidana sok wartoskeun dina ati urang ka Gusti Allah sagala maksud urang waqfir lana wartoskeun dina mana urang ka Gusti sagala dosa nu pernah diperbuat ku urang muga Gusti mafarin ampunan ka urang sadayana
kalawan buntang tawasul ku agungna nabi nu diselir ku urang nu diselir ku Allah Subhanahu wa taala. Sim kuring sakali jamaah ngiring sadana sakali. Ya Rabbi bil Mustafa Baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami waghfir lana ma madha ya wasi'al karami husu ya dosa kami, dosa orang tua kami, guru kami. Waghfir wal habibul ladzi